Karena ogenya konen. Abi mah ora gibug. Baik kadutnya. Mangga atur sangakeun hayu. Dibagi deui tinggal. Aya Bapak Hajat. Pasti deui Bapak Hajat. Pesan pun tak suka.
ngaulah eureun deui. Sok. Sanduit eta bae aku dikeupul mah tuluy tapi ka caras pangeran oge. Mangga, Gusti. Hatur nuhun pisan mangga dilajeng deui pangenten. Anu sanesna aya di ibu-ibu puskesmasnya leres. Mohon. Teteh. Teteh.